Ibuntung, buntung, jago, jago, tutugan, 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 tutugan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Alhamdulillah. Alhamdulillah abah dinaungi ieu sareng Kang Kevin masih tiasa nyarengan kanca. Kanggo ngalajengkeun dongeng anu maneh hancak tangtos nage anu katunda dina wengi kamari kanca. Mangga ahnya urang lajengkeun kanca. Kumuai kasadayana kanca-kanca abah, wargi-wargi abah, sanusantara sadunya. Tadi wiji-wiji kum weh pokona mah eta acana abah sejak nganhunkeun ka Pustaka Jaya kiblat buku utama Pak RTH Kang Dadan Kang Apip Kang Deun anu alhamdulillah tiasa teras ngintunan naskah kanggo dibacakeun ku abah. Tehilap oge kanggo Kang Jun. Kang Jun Hadi Suwanda. Sapara kanca anu parantos masihan widi. Kanggo ilustrasi dina ngeyub-ngeyub ieu carita supados langkung merenah. Ka pupuhu PPSI Kabupaten Bandung atuh. Ka Sekum PPSI Kabupaten Bandung. Atur nuhun. Jajakumullahu khairan kasiro. Mangga kanca kumbae kasadayana sakali deui. Anu priyogi buku-buku kanggo aoseun mangga we. Mangga di Pustaka Jaya kiblat buku utama sayogi tangtosna oge. Mangga dikontak we da. Kumplit aya dina deskripsinya. Kanca dangu sadayana nyanggakeun. Si Buntung jago tutugan. Yasana Bapak S. Sukandar. Kanca dangu kamari teh nembe dugi ka ku kitu teh mah puguh duanana keur pada-pada anteng nganteur sakarep hatena mun nyitarsiah memang keur ngarasakeun kebek ku kasugemaan tapi ari andi mah sabalikna boro-boro make ngarasa bungah manehna mah malah lelembutanana mah keur ngalayang ka anggangna lincar luhureun lemburna terus nyerorot kapal bah imahna Pak Haji Sobana. Ngadon kokot tetengan neangan Nyi Eis Sumarni anak Pak Haji anu bungsu. Gening ari piit meting tara anggang tisayangna. Kang Andi. Soranya tarsiah semung harewas. Rasa heabna hanetna napas madu kena gado. Puguh banget nyitar siah teh kernyang hui teh jauh. Ayah naon is. Andi ngaranjuk asa digebah. Lelembutan ker ngintip-ngintip bebene pamepes hate. Nepi kanyarita na oge aga ege gugup. Malah nyebut na oge salah. Rarasaun. Idih makanya batu li sagala gening. Nyitar siah ngagelenyuk.
bari leungeuna mah tacan lesot masih keneh montel karena pundak Andi. Aeh. Andi rada ngabelehem. Karieus manehna ngabalieurkeun beungeut nyingkahan bubuden pinuh panggoda. Rokaya leungeun Nyi Tarsiah nu meulit kana pundukna teh meni pageuh. Andi. Nyi Tarsiah ngarewes deui. Aya nyebut ngaran, aya nyebut Akang. Bade aya naon? Sing leres atuh calikna. Andi ngiseud diukna. Kakara kumanehna karasaeun yen leungeun Nyi Tarsiah teh ngarangkul kana pundukna. Tadi mah teu katiten, ngecewis-ngecewis Nyi Tarsiah keur ngebrehkeun eusi hate. Sanajan teu togmol diceplak pahangkeun, tapi kumireungeuh patalakuna sarta ngadenge ucap-ucapanana. Ku Andi geus bisa diteguh kumaha jero-jeroanana Nyi Tarsiah nu sabenerna. Nu tumerapna ka Andi mah lain deui matak bingungna. Tatela Nyi Tarsiah teh teu kurang teu leuwih teu beda ti ka Adi Pituin. Mun seuk manehna boga Adi teh mah moal teu kitu pirasaeunana dina namplokeun ka nyaahna. Sajabat ti kitu, ongkoh Andi teh kataji ku adat pangadatanana. Nyi Tarsiah teh boh dina tingkahna, boh dina ucap-ucapanana. Semu-semu kasar naker. Tapi matak resep, teu kaopan. Babarian baeud, babari ambek. Tapi tara lila, sarta tara aya urut-urutna acan. Ieu sababna, sajeureuning yang hareupan Nyi Tarsiah teh, hatena ngadadak keras inget ka Nyi Eis nu mangkuk di lembur. Nu antukna. Lelembutanana ngalayang lepas tina kurungan. Ngilik-ngilik nuker ngancik jungjunan panager ati. Nepi ka keur waktu badan Nyi Tarsiah ngalendek kana dadana. Sarta leungeuna terus meulit kana pundukna. Sama sakali kumanehna mah teu karasaeun. Lilir-lilir soteh dumeh kadenge galindengna. Meni teu sirikna nompo naker. Oge karasa deuih kana gadona aya nu haneut-haneut. Heap napasna Nyi Parawan nu harita keur nyanghoy. Kang Andi. Andi ngareret. Sing leres atuh calikna, eungap Kang Andi teh. Sok atuh benerkeun. Ditar mah. Resotkeun heula atuh panangana. Andi bari ngudar leungeun Nyi Tarsiah tina pundakna. Resot lesot. Sok gugah kadinya. Andi nyarita deui. Ku Kang Andi atuh hudangkeun. Sanajan leungeuna geus lesot, ongkoh-ongkoh we Nyi Tarsiah teh tetep ngalende. Beungeutna tetep nyangheuy sarta panona nu biasa negular-giler semulingas teh ayeuna mah ngeuyeuteup semu-semu linduk iuh. Bibir panona semu-semu nurek ngalingkup nutup. Gitar mah ogoan geuning. Andi bari kek kana tak-tak Nyi Tarsiah. Maksudna rek dicengkatkeun. Tapi tetela berat, teu beunang dionget-onget. Lain kurang tanaga, pedah Andi ngan saukur ngagunakeun leungeun sabeulah. Tapi ieu mah memang ngahaja Nyi Tarsiah nahan awakna. Muk atuh, nu dikamanakeun tanaga teh ka Andi. Nyi Tarsiah kalah ngagelenyu. Ieu mah kalah kang heureuyan geuning. Andi bari pindah nyekelna ka kana palebah kelekna. Nu maksudna rek dijungjungkeun. Getek ah. Nyi Tarsiah kalah ka pepelengkingan. Tapi henteu ari daek ingkah mah. Ulah halek ketek atuh Andi. Nyi Tarsiah saterusna nyingkikik sarta badana moyeg getekeun. Mohon sok atuh geragugah. Leungeun Andi ayeuna mah nyulusup ka hanapeun kelek ka tuhuna Nyi Tarsiah. Terus meulit ngaliwatan dadana ka kana kelek nu sabeulah deui. Maksudna Nyi Tarsiah rek dipaksa dijungjungkeun. Ku kituna manehna geus tangtu bakal bisa ngiser pindah tempat. Tapi kalawan teu disangka-sangka, Nyi Tarsiah kalah ngagurinjal malik. Otomatis leungeun Andi ayeuna teh jadi meulit kana tonggongna Nyi Tarsiah lantaran badana jadi pahareup-hareup. Aduh,
kumaha cenah itar teh? Lamun Andi karep, memang teu mata kese. Sakali ngagerakeun oge badan itar siah teh leuh piraku teu maceleng. Ngan bae kumanehna pibalukareunana. Da geus tangtu nyitar siah bakal ngambek. Hayo, Andi. Itar siah kalah ka siga nu nangtang. Itar mah kalah ka lulucon geuning. Andi bari ngagurinjal hayang leupas. Ongkoh ngarasa paur kunu genyal-genyal. Jaba ngarasa eungap deui. Tiasan teu. Nyitar siah kalah nyikikik. Ah, itar mah. Andi antuk nama cicing. Goledag bae maneh nanya rane kana tangkal. Bongan we atuh. Nyitar siah aya nama ngolesen ku maneh. Gek diuk gigireun Andi. Bongan naon. Andi bari ngareret. Ini bohongan we dibawa nyarita teh kalah ka ngahuleng geuning. Sanes ngahuleng, kapan ngaregepkeun? Cing sok dongengkeun. Naon tadi nuku itar teh? Duh, naonnya. Hilap deui, Andi bari kerung kawas nu keur nginget-nginget. Ya hilap da malaweung. Nyitar siah bari karawak we kana ceuli Andi, heg dipurilitkeun. Tematak nyeri ukur tiap we dalain saknyana. Tapi teu wudu Andi mani aduh-aduhan. Aduh, telenges geuning itar mah nya. Andi api-api muringis. Nyeri kitu Kang Andi. Itar siah bari ngagelenyu. Geus kajudi Andi teh ngan ukur api-api. Nya kan tenan we atuh nyeri mah. Nu matak ari kabatur ulah sok nganyerikeun. Har. Nganyerikeun ka saha cenah? Nya ka itar atuh. Ah, terumaos. Nyah, kitu ka itar teh. Nya kan tenan we atuh. Moal disarengan ameng atuh upami teh nyaah mah. Andi ngarenyu bet asa nyang hareupan bolon. Jika kumaha nyaah na ka itar teh. Cing, saperti nyaah kana naon? Sapertos nyaah kana naon nya? Andi kalah ka malik nanya. Ayo, lamun salah, awas. Nyitar siah bari ngati-ngati. Sapertosnya ah karena uyah. Kumaha? Alah, asa kacida teuing ka Andi mah. Itar teh nepi ka dipapandaykeun jeung uyah. Nyitar siah ngadadak nyaritana ngageuri, bangun nunahan kasedih. Tembong, panona ngembeng ku Cipanon. Ih. Ulah lepat hartos itar. Uyah teh. Ah, tentu ingin Kak Andi mah. Itar siah gancang nempas. Bari hek nungkup banget nak ku dua lengena. Halangan merebayi na Cipanon. Nuges mimiti merebayi. Atuh hapunten Kang Andi teh. Sanes maksad ngahinakeun. Tepisan-pisan. Mung ari pamendak Kang Andi mah. Sadayana jalma oge moal aya nu teu nyaah kana uyah mah. Margi sagala katedaan. Upami kirang uyah mah kapan teu raos. Atuh jalma nu disebat teu uyahan. Kapan jalma nu teu pikaresepeun teh teu nyari. Andi satekah polah mere katerangan. Dicaritaan kitu teh rupana bae nyitar siah kahartieun. Da buktina manehna teu tulus cerikna. Hek manehna madep ka Andi bari panona mah masih keneh baseuh. Kang Andi teh leres nyaah ka itar. Pokna bari neuteup. Leres atuh. Kang Andi teh nu ngelis asa gaduh. Cup tah. Awas mun jalir. Itar siah gancang nempas. Parubahan riuk beungeutna es tuning sakilat naker. Sakedet netra bubuden nu tadina ceudeum haleungheum teh ngadadak buyar. Teu beda we ti mega pihujaneun nu katebak ku angin ngagelebug. Piraku deui mung teu kaci. Teu kaci make mung. Sakalinya ah tetep nyaah.
teh kudu disamaran deui. Leresnya Kang Andi. Nyetarsiah rikatna keur nempasna. Saolah-olah teu mere kasempetan ka Andi bikin nyarita. Jung manehna nangtung bari metot leungeun Andi. Hayeuh, geus beurang naker geuning. Yu ah, emak bisa arep-arepeun. Manganing tadi bebeja teh moal lila. Nyi Tarsiah teu ngadaguh heula jawaban. Duruk-duruk bae leungeun Andi dibetot setengah digusur. Jurut turun kana rakit. Sedang Andi mah teu loba pamolah. Nurut we dituntun teh bari teu nyarita sakecap-kecap acan. Lantaran ari hatena mah jadi ngarasa bingung nu lain dikieuna. Padahal ditunggu lami dianti anti tiwulung. Kanca dangu sadayana, cag kumaha Nyi Tarsiah jeung Andi. Ayeuna urang toong lalampahan ke jantra. Gancadang Ki Jantra jongjon ngagedig maksudna rek balik ka Ciaro. Biasana sok beki nyarita teh harita mah ngabedeb lantaran hatena keukeuh we nyolok kana kajadian tadi. Tetempoanana di situ cangkuang. Atuh batur-baturna nya kitu keneh. Neuleu kapalana ngabedeb teh. Maranehanana oge pipiluun pada-pada ngabaretem. Sabot keur jongjon leumpang. Naatuh anak kurunyung teh tihareup aya nu ngabring. Nu tayalian karena Bahrawi katut sabaturna. Barang breh oge Bahrawi sidikeun ka Ki Jantra. Gancang manehna ngabejaan ka Karna yen eta Ki Jantra teh. Goguh we pikeun Karna mah. Teu beda we tinu mobok manggih gorowong. Memangna keur diteangan. Ari ayeuna gok pisan panggih. Nepikeun Ki Jantra mah geus tangtu mangrupakeun poe naas harita teh. Eukeur mah pipikiranna beunang disebutkeun keur teu jejem balas mikiran nu jadi anak. Hayo deui make dipanggihkeun jeung Karna nu memangna boga maksud rek ngajajal pangabisana. Bagea Ki Jantra. Tah beneran bisa dipanggihkeun. Ngimpi naon tadi peuting? Bahrawi nanyana giak naker. Bari leungeunna mah geus ngagarayam kana perah bedog. Sudinta atuh jeung Ardasim nya kitu keneh. Gerak-gerikna estuning picurigaeun naker. Duanana gancang mencar. Dina kaayaan sayaga rek nempug jurit. Leungeunna geus tingragamang kana perah bedogna. Pokona mah hayang kapuji ku Karna. Sarua syukurna Bahrawi. Pogoh we ngimpi mah, ngimpi nunggal janggal Andika. Ulah cilemet Bahrawi. Ki Jantra ketakna estuning garang naker. Memang sabenerna. Kubisana papangih jeung Bahrawi teh pikeun Ki Jantra oge asa ku kabeneran naker. Jeung lila ngunek-ngunekna alatan Bahrawi rek ngagadabah anakna tea. Ngan bae Ki Jantra sama sakali teu boga sangkaan. Yen nu jadi musuh teh ayeuna mah geus boga gunung pananggeuhanana. Nu dianggapna ku Ki Jantra mah Karna teh teu kurang teu leuwih bolon bau keneh jaringao. Jumanta dulmanan katut Sarkawi. Barang mireungeuh galagat bakal teu beres. Ngagentak manehanana oge babarengan tandang ka hareup. Kabeneran jumlahna teu saimbang pisan. Jumanta nyang hareup ka Sudinta. Ardasim dihadang kudulmanan.
Sedangkan Sarkawi medengkreng hareupeun Karna. Saeutik oge Sarkawi teu boga sangkaan yen nuker di sanghareupanana teh memang lain pitandingeunana. Atuhnya teu wudu Sarkawi teh mani jeung bebeki sagala. Nguntup nguyup pinuh kawani kabeneran menang lawan bolon ololeho. Gede hati geuning jantra. Nah geus dia boeh gitu. Bahrawi ngagak-gak ngebrehkeun lelewa taya kagimir. Wuh. Paling-paling geus sia nu kudu sadia pasaran. Manusia model sia mah teu perlu dihirupan deuleu. Biadabna leuwih ti sato. Tegap legak kenyos sia. Naon perluna sia mah kerek ganggu ka anak aing setan. Kejantra bener-bener nafsuna geus teu kaampeuh deui. Ditampana ku Bahrawi kalah kasengar-sengir ngeyehkeun bangun nu nganggap sepi pisan. Saeutik oge manehna teu boga maksud rek ngalawanan lantaran geus asak badami ti samemehna keneh. Yen rek dilawanan ku Karna, rek batu tunggalan moal ngagunakeun anak buah. Karna harita keur disanghareupan ku Sarkawi teu wudu maningarenyu mireungeuh nu peupeuleukeuk hareupeunana. Panona rutret ditenan sakujur badana kawas nuker naksir. Puguh we, katampana ku Sarkawi lain deui ngentabna. Boga rasa diuntup diuyup kudak setepak. Kalah kegular giler mata teh. Kawas heulang ruyuk. Naksir si lain teh kadewek. Kagok kalawanan oge budak rodek kulu kieu mah. Sapuluh sia pantar si lain mah kakara. Duh. Tepupuguh Sarkawi nuker ngocoblak teh tungtung namah ngagoak. Ngan sakolepat naker. Badana jojol ngagedebut bae nangkarak bengkang. Sedeng Karna katempona tetep dina tempatna. Malah teu kadeuleu ngalakukeun gerakan naon-naon. Hehehehe. Cerewet naker aki-aki teh. Abong kena geus pikun. Karna bari terus ngajorelat ka hareupeun Ki Jantra. Puguh we. Lain deui Ki Jantra ngaranjugna. Barang mireungeuh kahebatanna Karna harita. Memang kumanehna sidik katempo yen ieu jajaka teh teu ngayakeun gerakan naon-naon. Tapi naha Sarkawi jojol ngoceak sarta terus nangkarak bengkang. Memang kitu pisan katempona ku sarerea oge. Padahal nusanya nama Karna teh harita ngagunakeun gerakan lancah maung nu kacida cepetna. Nepi ka saurang oge eueuh nu bisa nitenan. Peureup nu katuhuna ngecukuk kana hulu angen Sarkawi. Ieu ngaran jantra teh. Karna saterusna ngagak-gak. Panona mureleng nitenan bakal pilawaneun. Bener deureuh. Rek bebela ka si Bahrawi. Ki Jantra malik nanya. Ucap-ucapanana teureugeus naker. Ulah wakanyeuna Jantra. Bisi ngaduruk awak Andika sorangan. Kaula mah lain rek bebela ka Pa Bahrawi. Tapi kaula boga maksud anu mandiri ka Andika. Karna nyaritana teu weleh barinya kakak. Nambah-nambah ngahudang nafsuna kanu jadi lawan. Rek naon? Parlu naon Andika ka kaula? Ki Jantra tetep heuras caritana. Lantaran kalah kumaha oge tetep ieu teh musuh. Moal pati-pati ngahiji jeung Bahrawi lamun teu satujuan mah. Kieu ye Jantra. Kaula geus ngadenge yen Andika teh jago Ciaro. Oge kaula geus nyaho kana naon-naon nu jadi pagawean Andika. Tapi kawasna Andika mah tacan weruh ka kaulanya. Kukituna perlu Andika nyaho ka kaula. Hade, kaula ayeuna rek nikukur. Kaula si Jakalara nu ngawasa di sakuliah padataran nu aya di suku Gunung Haruman. Sing saha nu kumelendang di daerah kaula teu meunang boga laku sewang-sewangan. Tapi kabeh kudu tunduk taluk ka kaula. Kaharti Jantra. Kumaha?
Dedengean teh Andika nu ngawasa padataran suku Gunung Haruman. Diangkat ku saha Jaka? Ku si Bahrawi. Bisa jadi manehna tunduk taluk ka Andika. Tapi pikeun si Jantra. Pikeun si Jantra mah lain si Bahrawi Jaka. Ulah-ulah Andika nu ku tapak deku ka kaula. Ku Jantra kalah ka nya kakak. Nah bener Andika teh sanggup ngelawan kaula Jantra. Karena muncereng pinuh kawani. Teu sanggup kunaon Jaka? Sakadar pikeun ngawarah benceh nu gede hulu. Ku Jantra ketakna teu eleh geleng. Panonna rutret ka anak buahna mere isarah supaya ulah cileureun. Sarkawi harita geus sudang deui sanajan bari sasampoyongan keneh. Bae Jantra. Ari bedegong mah. Tapi nu sejen teu perlu ilu biung. Cukup kaula jeung Andika nu patutunggalan. Ngarti Jantra. Karena bari ngareretan ka Jumanta jeung ka Dulmanan. Nu harita geus ngastrog ka hareup pikeun babantu. Hade. Hade Jaka. Mun kaula asor tangtu laksana kayang Andika. Tapi lamun sabalikna. Andika sabatur-batur kudu tapak deku ka kaula. Sanggup Jaka. Ulah ngimpi Jantra. Berang keneh dulu. Paling-paling ge Andika nu bakal serah bongkokan. Awas ye. Karena sakilat ngabelusurkeun peureupna. Terus gugur gunung dina ulin padingdang. Ngahiuk bangbaraan rek ngahancak cukang irung. Hei. Gampang dulu. Hayang ngaragap badan si Jantra mah. Jantra ngegendak ngolegot. Dina gerakan orai gibu. Hiuk. Manehna narajang ti gigir ngagunakeun tenggelan ciwaringin rek ngahanjak punuk nu jadi lawan. Tapi karena nu memang geus cukup pangalamanana oge nu beunang disebutkeun lain jore-jore pangabisana. Sakilat manehna ngalalepkeun badana dina gerakan sero nyusup. Perengkaa ka gigir nu jadi lawan bari nyambarkeun dua ramo-ramona nu ceceng dina gerakan caladi noktrok rek nobros dada. Ngan bae Ki Jantra ge teu kurang-kurang cingeusna. Manehna rikat ngagilirkeun badana semu ngarempod. Kiu. Dampaleungeuna nu geus dibeberekeun datang nyanggigir rek ngapabuk dua ramo lawan. Sedengkeun leungeun kencana nyeprut rek mepengsirah. Ngan bae karna nu memang tingkat pangabisana jauh aya di saluhureun Ki Jantra. Saeutik manehna teu ngejat. Leungeun nu rek dibabukeun sakilat ngakerobah gerakanana sarta ngan saguriwal pisan. Pigilangan leungeun Ki Jantra nurek ngapabuk teh geus beunang ditewak. Bareng jeung eta, kawak deui pigilang Ki Jantra nurek ngapabuk sirah beunang deui ditewak ku leungeun kencana. Lep karena ngareundeuk. Bareng jeung ngagilirkeun awakna nu beulah kenca, leungeunna duana deui centok ka hareup. Balukarna estuning mata kaget nu nempo. Badan Ki Jantra nu sakitu jangkung gede teh. Nepi ka ngalayang ngaliwatan sirah karna. Nusa terus nak ngagedebut kena tanah rag-rag nangkuban. Aya karasana Jantra. Karena ngegak-gak manehna teu terus narajang. Tapi kalah ka ngajega di tempat tadi. Sakitu mah Ki Jantra teh memang kaitung kacida kuatna. Manehna ngegentak hudang deui ngajari jeg. Maksa kenangtung. Karajaan ari kanyerina mah geus lain rasa-rasa keuneun. Ngajaga wiwirang pokona mah piraku kakarage sagebragan geus ngaringkuk. Masih keneh wani ngalawan Jantra. Karena nyarita deui bari ngateyep manehna nyampeurkeun ngadeukeutan kanu jadi lawana. Walah. Ulah wak ujub Jaka. Satungtung napas kaula aya keneh. Cadu mungkuk karam dempak pikeun si Jantra. Make kudu ngejat di pekalangan. Ki Jantra bari sret pesat bedogna. Tekadna geus buleud toh pati pikeun yang hareupan nu jadi musuhna. Nu karasana kumanehna bener-bener tangguh. Nu matak manehna leuwih hade ancur-ancuran jeung tinembang kudu ngarandapan wirang mah. Geuning kerena keur nyebut siih teh. Heg atuh Jantra. Kurang hade lamun kaula kudu ngalawanan kulemor.
seret deui karena nyabut bedogna. Tong ngalobatkeun bacot, jaga. Pejahkeun yeuh dada kaula. Lamun bener Andika hayang ngawasa padataran Gunung Haruman. Ki Jandra ngagentak luncat ngabarengan hiukna bedog nurek meulahkeun sirah. Sorana meningah hiung teu beda we ti bangsing. Geus puguh ku barasatna oge matak paur nu nempokeun. Kaborelak katojo ku sinar panon poe. Tapi pikeun karna mah saeutik oge teu make keder. Manehna ngagentak luncat ka gigir bari nakiskeun bedogna. Trang. Dua bedog diadu ngaluarkeun seuneu nu ngaburicak. Pikeun Ki Jandra mah lain deui ngaranjugna. Benturan bedog karna teh lain deui hebatna. Nepi ka badan manehanna ngagigeug. Meh-mehan tijong-jolong. Kabawa ku ngalewengna bedog. Tacan ge kakagetna leungit. Bedog lawan geus ngaheat jolna ti gigir rek ngababad cangkeng. Ki Jandra ngagentak luncat ka tukang bari ngaheatkeun bedogna rek ngahanca beuheung. Tapi karna ngagentak ngalalepkeun badana bari nyabetkeun bedogna nu rek ngahanca babajeg. Ki Jandra rikat luncat ka luhur bari satekah pulah bedogna ngahiu rek dipake narok sirah lawan ku congona. Rokaya karna leuwih surti kana pibahayaeun mah manehna ukur ngagilekeun sirahna. Hiu, trang. Bedog Ki Jandra beunang dibabuk. Korebat. Bedog karna nyusul tepus ngudag badan Ki Jandra nuker ngoleweng kageuweungkeun ku tanaga benturan bedog karna. Ngan untungna bae. Ki Jandra masih keneh bisa ngawasa dirina. Waktu bedogna nu jadi lawan ngolebat rek ngahanca badana. Ki Jandra geus hasil bisa ngagerakeun bedogna pikeun nakis. Trang. Dua bedog diadu deui. Sakali ieu mah Ki Jandra teh ngagunakeun tanaga sapinuhna. Sanajan badana sasatna keur ngoleab. Sabab lamun teu kitu, ulah-ulah nasib manehna teh ngan saukur anggeus semedinya jadi korban bedogna nu jadi lawan. Numatak pangaruhna karna oge lain deui hebatna. Manehna nepi ka ngagigeug sarta kuda-kudana pajengjar nahan benturan tanaga bedog nu jadi lawan. Hal ieu teu saeutik nguntungkeunana ka Ki Jandra. Manehna salamet nincak taneuh teu kaburu disusul tepus kunu jadi musuh. Hebat oge Jandra. Teu percuma Andika jadi jago Ciaro teh. Tapi hanyakal Andika teh moalana deui ku melendang. Bongan gawe Andika sorangan bedang wang kelang ka kaula. Nu taruhanana memang kacida beratna. Kudu ditebus ku pati Andika Jandra. Karena ngejega bari marangkeun bedogna di hareupeun dadana. Ulah waka pacatrek jaga. Empek. Ceu kaula oge geura beulahkeun dada kaula. Ngan ku jalan kieu jaga. Andika bakal bisa ngawasa diri kaula. Ngawasa bangkena. Lantaran jaga satungtung kaula bisa ngarenghap. Andika ulah ngimpi make aya angkeuhan hayang ngawasa ka kaula. Kaula mah lain macam nasibah rawi tukang lulutak leretak karena bujur batur. Teu beda we ti si Tumang. Jantra diancam teh kalah kanangtang baun garang. Ngebrehkeun lelewa bener-bener lalaki langit lalanang jagat. Tekadna geus buleud rawe-rawe rantas malang-malang putung. Moal ringrang ku halangan, moal bingung ku harungan. Oh, boksia. Abong kene sia keur sakarat awal. Wajab dong teh, jang jengab. Ayo sia lawan aing setan. Sugan hayang dipejet ke nulu sia mah. Bahrawi nu memang nekarerab ku carita anak Ki Jandra. Aing deui amarahna. Hidung, manehna luncat ka deukeut karna. Maksudna rek ngalawanan Bitotama. Sabar, sabar, Pak Bahrawi, calik-calik we. Jamakna nuker sakarat mah sok lunglang lingling. Karena bari nyurungkeun badan Bahrawi ka tukang. Hayo, Jandra, urang buktikeun saha nu asor, saha nu unggul. Asor artina modar, unggul tangtuna hirup. Sarta bakal bisa ngawasa di dataran Gunung Haruman. Karena nuluykeun caritana bari nyang hareup kanu jadi lawana. Sor jaga. Ulah kalah kami wir. Jandra ngahualkeun.
Tarima ya, Jantra. Karena golowok ngabarengan luncat na bari nyambarkan bedog nyempong kagigir ngajojok urat beheng. Bau jaka. Jantra ngegentak depok dina ulin si Aro. Kiu. Bedog narek ngarampalkan dampal suku nuker ngalayang. Hahaha. Diajar heula atuh ngagunakeun bedog teh Jantra. Karena bari ngejatkan sukuna nurek dipake sasaran. Hiu. Trang. Ditakis ku bedogna jurelat. Dampal sukuna nu sabeulah direk dipake ngajejek sirah Ki Jantra. Tapi nurek ditarajang cukup ringes. Sakilat ngagilekeun sirahna dibarengan ku ngahiatna bedog pikeun nakis dampal suku. Tapi eleh kesit ku gerakan bedog karna. Hiu. Trang. Dua bedog diadu deui. Sabot kitu. Kiat. Dampal suku karna geus teu bisa disingkahan deui. Ngecekuk karena sirahna Ki Jantra. Aduh. Ki Jantra ngagero bari ngalengak. Blak. Manehna nangkarak. Modar sia Jantra. Barowi ngagorowok. Bareng manehna mireungeuh kolebatna bedog karna nu terus nyuruntul rek ngahanca beuheung Ki Jantra. Marita keur nangkarak. Mun pihak komplotan karna mah teu wudu ngarasa giakna. Lantaran pasti nyawana Ki Jantra teh moal bisa disalametkeun deui. Sabalikna, komplotan Ki Jantra lain deui nyeblakna bareng mireungeuh kolebatna bedog nu jadi musuh rek ngahanca beuheungna Ki Jantra. Nu katempona, harita bangun geus teu walah kaya deui, ngabengkang nangkarak, ngabebengkang nangkarak. Tapi lain bae nu nyaksian. Dalah karena pribadi lain deui ngaranjugna. Lantaran teu disangka-sangka, sakilat badan Ki Jantra ngagorentel ka hareupeunana. Bari nyabetkeun bedogna, nutumerapna ka karna. Kapaksa manehna kudu ngejat ngajaul ka tukang nyingkahan pibalayeun. Memang, mun diteruskeun bisa jadi Ki Jantra bakal kabeunangan sarta bakal paragat nyawana. Tapi suku manehanana oge pasti dibakal dihakan ku bedogna nu jadi lawan. Saleuheung Ki Jantra tangtu terus ngusek. Sedeng manehanana, mun seug kabeudangan teh tangtu bakal tanpa daksa saumur-umur. Memang manehna teh ngagem aji batu karang warahan tibah jagur. Tapi kulantaran rada mangpang, dumeh geus lawas teu diunakeun. Nya kapaksa bae manehna kudu ngejat pikeun nyalametkeun sukuna. Anu ieu teh ngandung harti. Jadi salamet ka Ki Jantra tina bahaya pati. Make ngejat ya ka. Ki Jantra sanggeusna koreja tudang ngagak-gak seuri ngayehkeun kana jadi lawan. Alah. Bener sia teh gede hulu. Karena ngadenge ucap-ucapan lawana teh ngadadak daun ceulina panas leur disebit. Ku kituna ngagentak manehna luncat bari nyebetkeun bedogna. Klebat. Ki Jantra ngajorelat dina gerakan orai gibug bari nyebetkeun bedogna kana kekemplong karna. Sakali ieu mah teu ngejat, tapi manehna ukur ngagilir robah kuda-kuda. Hiu, trang. Nakis ku bedogna lawan. Kalawan dibarengan ku tanaga batina hasil guguruna baheula tibah jagur. Tetela, hasilna masih keneh ampuh. Ki Jantra nepi ka ngajaul bari leungeunna kakerepengan. Sedeng bedogna lesot tina cekelanana. Akibat benturan tanaga bedog nu jadi lawana. Sakali ieu mah lain deui ngarasa hebatna. Da eta we nepi ka dampal leungeuna nepi ka rete panas teu beda we ti nyabak seuneu. Sedang lamun manehanana teu ngagentak ngajaul ulah-ulah beuheungna bakal ngagelenceng tina tempatna. Lantaran tadi ge bedogna karna teh terus ngahiuk rek nugal janggalna. Andika ayeuna mah nu ngejat teh Jantra. Masih keneh aya kawani. Karena nanya di barengan ku ngagak-gak bangun nu nikmateun akar. Ceuk kaula oge.
Satungtung kaula bisa kene ngarenghap. Jadu mungkuk kram dempak. Si Jantra tuluy ngejati pekalangan mah. Ki Jantra tandamna tiregrog-regrog. Nyata geuning Andika teh lalaki. Sesebutan sarua jeung buktina. Heg. Heg Jantra. Lantaran ayeuna Andika geus lemor, kaula oge moal ngagunakeun bedog. Karena bari ngasupkeun deui bedogna kana sarangkana. Pokona mah manehna hayang nangkep hirup-hirup. Ongkoh deui manehna ngarasa kataji ku teu nengludeungna. Rasa lebar lamun Ki Jantra kudu binasa. Kumadinya jaka. Rek lemo rek moal sarua pikeun kaula mah. Ki Jantra bari pinuh ku kawaspadaan. Bari hate mah memang geus mimiti ngarasa seber. Lantaran tetela musuhna teh lain hampas-hampaseun. Samborong Bahrawi nepi ka tunduk taluk da memang kabuktian wewesena sarta jajatena mata giris miris nunyang hareupan. Oge Ki Jantra teh teu kira-kira matak helokna. Nah ieu jajaka teh urang mana? Anak saha? Make ngaku-ngaku nu ngawasa daerah padataran nu aya di sukuna Gunung Haruman. Mun dititenan adeg pangadegna sarta rupana. Emang lain jajaka jore-jore. Ngan hanjakana teh bet ngabogaan kalakuan nu sakitu jahatna asa ninggang pisan jeung wandana. Aduh Ganca, cak Gancanya, urang tunda heula ieu carita, urang teundeun dihandeuleum sieum, tunda dihanjuang siang, paragi nyokot ninggalkeun mangsa datang sampir deui. Hapunten, hapunten, hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.